Giliran duit. Yang penting mah orang. Allah nu ngaku. Malam ini bahagia. Bahagia tuh? Kudu bahagia. Sabab wengi ieu malam ini sungai orang bakal tepang jeung sahaji. Saha? Bapak aing. Saha bapak aing teh? KDM teh naon? Kang Dedi Mulyadi. Kang Dedi Mulyadi teh saha? Gubernur Jawa Barat. Eta Jawa Barat istimewa. Jawa Barat istimewa. Jawa Barat istimewa. Eta Jawa Barat istimewa. Bukulah kayak ada. Semangat si ibu. Nepangkeun. Tos apa sing kuring sadayana apalnya? Apa? Itu? Ayo laguna jawab sing tari nyata apa? Jawabnya dia ngaran kuring ya. Nepangkeun nami abdi. Korek. Oh, enggak. Baiklah judi lagi. Judi. Maunya judi biru. Topan laki. Kasep gelis. Gelis. Ih jahat kamu. Lalaki atuh. Itu bulan naon? Bulan Ramadan. Insya Allah tadi paruasanya. Ayeuna henteu Bang. Henteu. Ieu teh acara neuleuman poekna putih. Oke aya nu hadir oge. Aya bintang tatamu. Saci bintang tatamuna. Kang Sule. Sadeui Kang Ohan. Mantap. Sadeui Kang Oni. Hiji deui hiji deui. Kang Anton Abo. Bok. Di obok-obok Antonnya di obok. Ayeuna mah bulan puasa. Laguna ge kan aya puasa mah. Mun puasa tidak minum tidak? Minum teh. Mun pas puasa tidak makannya. Tidak minum, tidak makan. Bulan suci Ramadan. Tidak minum, tidak makan. Di bulan suci Ramadan. Padang. Tidak minum, tidak makan. Aye. Di bulan suci Ramadan. Di bulan suci Ramadan. Ramadan, Ramadan, bulan suci Ramadan. Ramadan, bulan suci Ramadan. Apalnya lagu nggak dadak? Mau apal dibere, mau apa? Dibere gagaro. Kelah, sekarang. Iya seueur pisan penontonnya. Sim kuring mah ngingetan we sok aya we kejadian. Bumina tos dikunci. Yakin kompor tos parem sudah mati? Aya kompor na pareuman. Hade dan kehuruan amit-amit. Aya HP teu? Pasti ayanya, aya. Aya budak teu? Aya loket teu? Bae leungit tong. Berarti kudu tarapti. Sok aya kejadian wae dicopet. Punten kasadana copet tuh ieu ulah bakal copet. Bagi ieu bulan Ramadan. Kade nya handphone, loket, cepengan. Budak tungtun nya. Sababaraha tukang aya wae nu leungit budak. Aya wae nu leungit HP, loket, amit-amit nya. Setuju? Ya, konsentrasi penuh pas bubar terutamanya kade. Anu di pengker anu penuh tiasa ngageser, anu di tengah ulah aya nu nangtung. Setuju? Sabab nu tukang teu katingalieun. Oke? Semangat? Are you ready? Tidak makan, tidak minum di bulan suci Ramadan. Tidak makan,
Jam. Oke. Sabar ya, Kak. Oke, balik dari tukangnya. Alhamdulillah. Semangat ya. Cik, orang Cipalagu. Simkuring percanten orang Cipalagu mah balaleunghar. Amin. Anu jomblo sing menang jodona. Amin. Bulan puasa sing kabeli baju dulagna. Amin. Ibu, orang salendrokeun. Orang Cipalagu. Hah? Oh iya benar. Ya instruksi. Urang Cipalagu. Salendro. Punten gimana? Tengirangan rasa hormat simkuring. Nembe ya telepon langsung di pusat. Ieu balon turunkeun. Wargi ngaganggu pemandangan wayahna. Namun teu diturunkeun rek. Harunya kameramen guys. Mending turun MK Salapan. Mending turun balon. Mending turun balon, mending turun kanaya. Mending turun balon. Aya keneh di luhur tuh. Aya keneh. Turunkeun. Mun teu diturunkeun lepaskeun we. Ya, ieu di pusat langsung tuh. Tolong jenderal itu balon turunkan karena mengganggu pemandangan. Ya. Turunkan ya balonannya. Sok. Mending turun balon, mending turun api aung. Hah? Turunkan ya. Satuju turunkan tuh bersih pan enak mah tingali. Sok tingali bersih. Teu ganggu pemandangan. Jadi urang konsentrasi ningali Bapak aing. Naon anu bade didugikeun ku Bapak aing urang teu leuman geunya. Dengan catatan tidak ada balon. Ya, mungkin gantian ke kuring. Mun aya duitna. Urang Cipalagu. Salendro eta? Madena. Urang Cipalagu. Tinggal ieu karana resep aya nu ganteng kalem. Ieu teh MK Salapan. Emprak heula kanggo MK Salapan. Di dieu aya pemusik Api Aung Rima Perwati. Ya. Dari MK Salapan oge. Ieu aya nu geulis. Apa teh? Saha? Kanaya dan di sampingnya Diknaya. Bang Ado, ya. Urang sakseng deui heula MK Salapan selang-selingnya. Ya, Bapak aing segera didongkak, tapi kita tetap harus tertib. Ayo nari tertib. Ya. Oh ini kayak aya nu nari, pokoknya kejutan lah. Saha nu bakalan nari? Hah? Saha? Oke, cara baktuna pokok tungguangnya mudah-mudahan ayahnya. Ya. Hah, kamu mau nari? Oke, Emprak kelas sekali, Emprak. Emprak. Salapan, pan, keripik, singkong.
Sosis. 5. Oh, 4 channel. 5 channel.
berkembang salah badan artis. Jadi bapak adeknya yang
Duduk teh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Daramang sadayana. Alhamdulillah. Nu kusim kuring dipihormat Bapak Gubernur sareng reng-rengan sadayana. Mugia Bapak Gubernur sareng reng-rengan teras sehat, teras nyaah, utami nama kawarga Cianjur. Nukusim kuring dipihormat Bapak Wakil Bupati Cianjur, Abi Ramzi. Nukusim kuring dipihormat Bapak Bupati Purwakarta, Unggil. Ramji tadi tuh ya. Nukusim kuring dipihormat Bapak Sekda Jabar, reng-rengan. Iya maksudnya. Nukusim kuring dipikanyaan Akbar Maulana anu teh. panggelisna Ibu Bupati Cianjur. Nukusim kuring dipihormat Bapak Kapolres, Bapak Dandim, sang reng-rengan. Alhamdulillah Cianjur mah gaduh rezeki Forkopimdana sapertos saudara keluarga. Dan biasa kondusif ke Cianjur teh gampil. Terus oke reng-rengan dari Jabar, BJB, pemerintah daerah Kabupaten Cianjur, sadayana. Terus oke nukusim kuring dipikanyaan sadayana rahayat Kabupaten Cianjur, utami nama tos dongkap, mugia sarehat sadayana. Lancar puasana. Bolong. Abdi atas nama pribadi, atas nama pemerintah daerah Kabupaten Cianjur ngahaturkeun nuhun ka Bapak Gubernur anu tos dongkap ka Kabupaten Cianjur. Kapunten upami jalana seueur keneh anu kirang sae. Abi ke rumaos da seueur keneh jalan nu kirang sae. Abi
insya Allah da ku Bapak Gubernur anjeunna sebagai pimpinan Simkuring teras oge sekaligus guru Simkuring sekaligus oge orang tua Simkuring seueur anu diajarkeun ku Bapak Gubernur utami nama dina janten pamimpin teh abdi seueur diajarkeun kaikhlasan teras kajujuran teras oge pamimpin mah kedah gaduh kawani kedah jujur ka rakyat jujur ka diri sendiri jujur oge kapun bojo ya kapungkur mah terangan mantan si kuring teh ngan ukur hiji dua meureun. Saur Pak Gubernur teh kedah jujur saurna. Ka rakyat kedah jujur, ka nyalira kedah jujur, abdi jujur kapun bojo. Mi maaf, mantan teh sebenarnya bukan 2, tapi 18. Tapi itu dulu. Yang terbaik tetap Ibu Najmah. I love you lah pokoknya mah. Terus oge janten pemimpin teh kada ikhlas. Sate acana Simkuring janten bupati seueur beban gitunya. Ayeuna mah tos tiasa dinikmati. Ikhlas ke diri sendiri oge. Tidak boleh dibuat-buat. Kalau senang, gembira, kalau sedih. Kalau marah. Jadi dalam menjalankan pemerintahan tidak boleh ada beban. Harus apa adanya. Dan juga harus punya keberanian. Beliau mengajarkan keberanian untuk siap dicaci maki. Harus siap menerima kritik, saran, karena itu resiko jadi pimpinan. Termasuk juga keberanian untuk membangun Cianjur. Mudah-mudahan dengan adanya Bapak Gubernur di sini bisa membawa kebaikan-kebaikan. Saya mengucapkan atas nama rakyat Cianjur terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada Bapak Gubernur. Selamat datang di Cianjur, selamat datang di Mande, di Cibalagung Mande. Ya, mugia bisa melihat wajah masyarakat Cianjur yang antusias, nu karasep anu geulis. Hayang eta teh nya. Nya nini geulis. Ya. Balik dia Pangambung udah ditambut. Oh pangambung ibu pada kabur gitu. Ya. Selanjutnya kami memohon arahan dan petunjuk Pak Gubernur untuk Kabupaten Cianjur selanjutnya. Kita doakan sama-sama mudah-mudahan Bapak Aing, Bapak Gubernur, Bapak Urang Sarerea dipaparinan kesehatan, dipaparinan kelancaran, dipaparinan kabarokahan. Mugia Bapak Aing sakeluarga sadayana dilindungi dina ngajalankeun amanahna nyaah ka warga Cianjur. Mun sakitu anu kapihatur, hapunten upami aya kalepatan, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.
jika urip Gusti kiwari gunung Bukti nu tinggal jajang banjir ampun Gusti Sa
di ayun hawa nafsuna dipepeng desakan si mata dalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun Daraman Puasa Tadi puasa ayeuna mah enjing puasa pageto puasa engke geus lebaran ge puasa da rakyat mah unggal poe ge paruasa anu lebaran wae mah pejabat budak sakola puas bener teh hayang nyen imah puas melak pare puas hayang meuli baju puas hayang meuli kolak puas jadi boga pangaboga teh boga imah boga motor boga sawah gade budak sakola budak kuliah teh ladang puas hari puasa teh nyaeta kuruk cileuh kentel kuruk cileuh kentel nyaeta ngurangan sare jeung nahan lapar jalma nu ngurangan sare jeung nahan lapar bakal menang menang perah tinu mantap ge jalma nu pareuri rata-rata baroga perah tapi jalma nu lebaran unggal poe tinggal hutang kabang bener teu kabayar Bang Emok mangkat kaar
Di Arab ngumpulkeun duit dikirimkeun ka salaki jeung nyieun imah. Balik di Arab salaki teh imahna dipake di nongor. Akhirna mangkat deui ka Arab teu balik deui. Bakaning ku mentak ketong percaya teuing ka salaki. Kecuali Bapak Bupati Cianjur, laki-laki yang terpercaya. Kemanapun dia pergi, dia selalu berkata, aku ingin segera pulang karena istriku menunggu di rumah. Beda dengan gubernur, kemanapun pergi, nu ngarep-ngarep balik. Tapi penting ia bahagia, sabab nih yang bisa nari di Cianjur. Alhamdulillah. Tereh nage ti Cianjur, ibu nage urang Cianjur, ayeuna ngabagjakeun ka Cianjur. Walaupun aku punya kenangan di sini atau punya rasa sakit di sini, jalan di sini tak akan kubiarkan garinyul. Oke. Mangdake ka Pak Bupati nyarita wae kade jalan sing alus, terutama jalan ka imah mantan kudu alus. Oke. Hatur nuhun Pak Bupati miwah bojo, alhamdulillah. Nu kasep jeung nu geus. Meuni dina TikTok eta mah pasangan ideal. Surga we. Aing sok lalajo. Saeutik teu kabita. Sabab naon? Aku sudah bahagia dengan kondisi hari ini. Kenapa? Karena nih yang lebih dari seorang istri. Betul tidak? Tadi ge langsung nyium. Ulah hilap. Nih yang tos nari meser mainan siap. Aya oge Bapak Wakil Bupati Keprong. Bager, bener teh? Aya nu nanya ka kuring teh wartawan, bagaimana itu Wakil Bupati Cianjur nge-MC terus daripada ngagarong mending MC. Bener tuh? Kayak masalah. Daripada wakil bupati ribut urusan proyek, nge-MC saja. Gubernur geng ngonten, itu masalah. Oke? Lumayan pan aing ladang ngonten bisa merema icih macam. Hah? Mere aku, kamu punya suami enak saja. Aya Pak Kapolres hatur nuhun, Pak Dandim hatur nuhun, aya Pak Sekda miwah reng-rengan nuhun, Pak Sekda ge kekerot wae ka kuring. Yang siga gubernur teh bebas. Kamu belum tahu ya nikmatnya menjadi seorang duda. Jangan kau pikir duda itu menderita. Manusia yang paling bahagia di dunia adalah seorang duda. Kemanapun mata melirik, tak akan pernah ada yang mencemburuiku. Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Sekda, Pak Dandim, Pak Kapolres hidup sudah tak punya harapan. Bener tak? Bener tak? Ningali nu geulis teu aya harap. Ningali mangga ibu. Kayak sekedap beri nyari istilahnya, nuhun, sekedap nuhun bisa. Calik dirinya ibu mah. Calik. Maneh mah anu mere kiripik ka aing di ka keprong. Tapi kabayang mun hadir kabeh ka aing mere kiripik. Aing balik ti dieu jualan kiripik. Kabayang Pak Kapolres Kasep, aduh harapan jadi kombas sekedap deui bintang 1 ke kabayuna. Tak punya harapan lagi.
Dandim, Kolonel, bintang 1, Wakil Bupati terkenal, Sekda, ningali harap ini harapan. Tapi kan gubernur mah ada harapan, masih punya harapan untuk mendapatkan orang Cianjur lagi. Oi. Kumaha? Rana, mula atuh nu urut mah. Aya Bapak Dirut BJB hatur nuhun. Yalah, geus lah. Ayeuna mah ulah nguruskeun Randa jeung Parawan, urang nguruskeun kumacarana 2 tahun ka hareup jalan Cianjur tong aya nu bolong. Oke? Percaya? Percaya ka Bupatina? Percaya ka Gubernurna? Hirup urang silih percaya. Naon sababna? Sabab pangwangunan bisa halakonan, karaharjaan rakyat bisa karandapan, Jawa Barat istimewa bisa jadi nyata, lamun pamimpinna bisa dipercaya ku rakyat. Kumaha hari cara bisa dipercaya? Gampang bisa dipercaya mah terbuka we bukbrak. Bener teh? Bukbrak teh kumaha diungkapkeun. Ye menang duit sakieu, ye balanjana jengen ieu, tah ieu buktina. Kan lamun sagala ditemrakeun, mah insyaallah rakyat ge percaya. Lamun rakyat percaya ka gubernurna, ka bupatina, wayahna rakyat ge lamun hayang jalan alus, terus ka urus ka hareupna, motorna kudu malayar pajak. Oke, mobilna kudu mayar pajak. Naon anu jadi target ka hareup? Tugas kapamimpinan jeung tugas keagamaan teh sarua. Naon sarua mah? Tujuan jadi pamimpin nyaeta hayang nyejahterakeun rakyat. Nu mana rakyat nu disejahterakeun teh? Nu 8 asnaf. Nu 8 asnaf naon anu kudu disejahterakeun? Anu kahiji infrastrukturna kudu bener. Ari infrastruktur teh naon? Eta infrastruktur teh perkara-perkara anu dinu bentuk struktur konstruksi bangunan. Naon contohna? Jalana kudu mulus. Naon cenah? Naon jalana kudu? Sakolana kudu aral, irigasina kudu kaur, rakyatna di mana-mana laku lampahna bagus. Jadi jalana mulus, irigasina kaurus, sakola aralus, rakyatna kabeh bagus mantap. Insya Allah Cianjur bakal nanjung. Tapi Cianjur ulah kata lanyuran. Naon kata lanyuran teh? Tahun depan aku gak mau lagi dengar cerita ada Elsie dan mau mere orang Cianjur. Apal Elsie? Elsie apal? Mobil alus Land Cruiser. Laras teh? Naon ieu teh ti mana mimitina aya nu kieu teh? Ti ayeuna. Ieu teh sana mah lain kewajiban gubernur, lain kewajiban ieu mah tugasna teh tugas para pandita. Tapi kulantaran ieu fakta, wayahna ayeuna kudu ditemrakeun kasadayana. Barudak awewe leutik keneh budak keneh tong waka skincarean. Barudak awewe wayahna leutik keneh budak keneh tong waka HHP. Puasa itu puasa.
barudak awewe leutik kene ku indungna wayahna ajarkeun masak, ajarkeun ngumbah piring, ngajarkeun ngepel, ajarkeun ngecos, ajarkeun nyulam, ajarkeun ngarenda, ajarkeun ngangit. Lain jangan jadi tukang nyulam, lain jangan jadi tukang renda, tapi nu